Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Ali L3E. Kali ini saya ngevlog di depan halaman rumah nih guys, Kampung Hegar Manah Cibeureum. Nih depan halaman rumah banyak sawah-sawah nih guys. Oh, sawah-sawah ini lagi turun hujan guys. Halo guys, jumpa lagi di channel saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Nih hujan no, no hujannya kelihatan no, lagi turun hujan nih. Alhamdulillah sudah turun hujan guys, bisa macul deui tah nu mararacul anu gaduh sawah tah bisa dipararacul, tos aya caian ayeuna mah tah bisa dipacul. Tah ieu tangkal cau anu di pipir opik cenah, di pipir opik no. Di depan sana no sawah no, jalan raya di depannya no, jalan raya no, ada pos tempat ronda Kampung Hegar Manah no. Hujannya gede guys, mantap hujannya euy. Oh, jalan raya no. Mantap eh. Lagi ini lagi sepi nih, gak ada yang lewat. Oh, itu tuh ada mobil, mobil merah no sama motor lagi lewat. Oh, lewat. Tah ieu tangkal leunca tah, bisi hayang leunca tah, karing wunder bae tah nu hayang leunca mah. Tuh itu rumah Mang Ian, kayak rumah Mang Ian teh. Ieu ieu rumah saya Mang Jejen ya. Tah. Heeh, rumah Mang Jejen tuh yang biru putih ya, yang biru putih. Itu anu itu rumah Pak Ira tuh, Pak Ira, Pak Guru Ira. No yang tengah. Hujannya mantep guys. Geura mararacul tah ka warga-warga, ka warga-warga Hegar Manah geura mararacul. Tuh. Peng hujan itu. Mantep guys hujannya euy. Ngeunah nama ieu teh ke ngopi. Ngeunah nama euy hujan-hujan kieu mah ngopi. Udud. Mantep guys. Hujan guys, hujan. Hujan hujan sawah wa apud teh. Tereh dipacul deui nu apud teh. Mantep na guys. Tah bisa hayang daun sampeu uneran pakai coel sambal. Ieu leunca teh satangkal ge. Wareg ieu mah pik leunca teh leubeut.